sing saha anu kenging pangageungna eta ageung milik rizkina sareatna akekatna mah panginten milik rizki hidup duaan mangga eta ngangkat tilu kalayan ucapan bismillahirrahmanirrahim hiji dua tilu iya nah diangkat ngabeulah jambe alhamdulillah sami rupi namanya sami alhamdulillahirabbil alamin nu alit nu ageung kedah dituang kuduaan bae mangga hiji dua tilu tahan atos sawera pangantena nang seur nu asmananu agung bismillah kecap mimiti nyebat asmananu agung nyebat jenangan pangeran anu sifat rahman rahim kasandaya ka umatna anu tumut kaman tenang hidup kinang jaran bakjak tepung rabi jatuh kerang amin mau kalah marah macam
ngaturaken simkuring tadi teh dina sawer panganten aya sedotan dilebetna aya nami eta teh doorpress. Mohon. Aya hadiahna dua hadiah nu utama nu kahiji motor 4 in. Iya. Sarang kulkas 80 pintu. Oh aya aya doorpress? Aya doorpressa. Pada di luhur mah teh di bawah aja. Katanya ya di bawah aja. So ka panitia. Awas ka panitia doorpressna. Mohon. Kes pados disip. Ke urang di ditu panggilna di dieu urang lajengkeun acara. Kitu acara. Kitu nya. Di dieu lajeng acara bae teh ya. Margitos tabu. Pokona anu disebatan namina ditinggalikeun anu kenging mangga. Mohon jot. Sok. Sok. Ke hiji-hiji saya. Ka panitia we ka panitia. Ke kumaha ke laki-laki. Kumaha. Mana? Allah. Coba-coba. Pak Lurah. Paku Abin ta. Paku Abin. Teh Upi 20.000. Nah, gitu. Neng Yesin 5.000. Waida 15.000. Abah Onyon 20.000. Teras ayeuna. Wa Cici 5.000, Neng Yuyun 15.000. Suminta. Wa Ining 15.000.